liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwati iman rahimakumullah, masih berkaitan sareng masalah wasiat. Kemarin disebutkan di ayat ke-180 na kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairanil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Diwajibkan atas kalian jika sudah datang tanda-tanda kematian itu adalah untuk meninggalkan wasiat dari harta yang kita akan tinggalkan. Nah, di ayat ini jelas sekali kalimatnya itu menggunakan kalimat kutiba. Kutiba ini sama dengan kalimat nanti di 183 tentang kewajiban saum. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Di ayat 178 juga sama. Kutiba alaikumul qisas. Nah, di ayat ini 180 kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairanil wasiyatu. Jadi kutiba alaikumul wasiyatu nanti selang heula ke kalimat musajir. Nah, oleh karena itu kewajiban meninggalkan wasiat ini sampai-sampai ku para sahabat mah kahartina iraha cenah teh ngarasa datang kematian teh sok inggis sieun, namun orang sadayana geletek maut can wasiat, berarti orang teh ninggalkeun salah satu kewajiban. Nah, maka para sahabat itu diterjemahkeunana di hati keunana teh tidak ada seorang pun di antara kami yang ketika akan tidur di waktu malam kecuali dia telah menulis wasiat untuk keluarganya. Jadi di handapun bantal teh aya tulisan wasiat. Di urang handapun bantal aya no. Jadi terus ditulis nanya satacan kulem teh ya wasiat abi panggilkeun ieu harta kieu dibagikeun. Nah, maka dia itu tenang ketika akan tidur itu, karena kalau toh Allah mengambil nyawanya ketika dalam keadaan tidur, dia tidak terhantui, bahasa orangnya terhantui perasaan bersalah karena belum meninggalkan wasiat. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, namun sebagaimana telah diterangkan bahwa kewajiban wasiat ini itu dinasah dengan adanya ayat miros, ayat warisan. Jadi seseorang itu tidak wajib lagi meninggalkan wasiat karena rek maut iraha wae oge hukum sudah ada. Maka Allah telah memberikan setiap bagian yang berhak dari warisan itu haknya. Aya nu meunang satengah, aya nu meunang 2/3, aya nu meunang 1/3, aya nu meunang 1/6, 1/8, 1/4. Aya nu meunang oge bagian sesana. Nah, ikhwati rahimakumullah, tetapi kata para ulama, walaupun wasiat ini dinasah hukumnya, tetapi tidak dinasah syariatnya. Cuman hukumnya sekarang menjadi sunnah. Nah, sunnah itu berarti ketika seseorang mengadakan wasiat, maka dia itu telah melaksanakan suatu amalan ibadah kebaikan, tidak lagi wajib. Dan kalaupun seseorang tidak melakukan wasiat, maka ia tidak berdosa. Nah, saking wasiat ini hukumnya, nah sebelum miros itu tingkatannya itu wasiat heula atau warisan heula? Wasiat heula nu kudu dilakukeun atau warisan heula? Oke, tingkatanana nya. Jadi harta urang teh usaha Allah dititipkeun ka urang. Berarti penggunaannya itu yang pokok itu keur urang, lain keur ahli waris. Makanya ketika nanti meninggal dunia, pemulasaraannya itu, penguburannya itu, dan semua yang berkaitan dengan pelaksanaan pengurusan jenazahnya itu yang paling berhak dari harta yang bersangkutan.
eta yang bersangkutan beres we pengulasaraan jeung jenazah jeung penguburan istilahna mah keur mayar pajak kuburanana lamun di taman pemakaman umum mah keur sabaraha tahunan tina harta manehna lagi teu naon dialokasikeun. Nah beres eta naonan wasiat waris hutang heula mun aya hutang heula. Kenapa? Karena kan ini beban kalau misalnya dibawa sampai meninggal dunia karunya ieu ahli waris karunya ieu nu maot, maka diperiksa dulu kalau misalnya dia punya hutang, baik itu diwasiatkeun atau henteu. Diwasiatkeun teh maksudna bapak boga hutang kasih itu sakieu pamayarkeun, bapak boga hutang kasih itu sakieu pamayarkeun, nepikeun ka hartana beak keur mayar hutang. Jadi ninggalkan wasiat teh wasiat hutang. Itu jadi masalah sabab eta hak anu bersangkutan. Bersangkutan itu lebih berhak kepada hartanya daripada ahli waris sekalipun. Nah, di beres eta hutangna teh dipangmayarkeun tina hartana teh. Kumaha lamun hutangna aya keneh? Ahli waris nu wajib anu hinjeun saha? Anu mayar nah gitu. Si bapak nu nginjem ibu nu mayar gitu. Nah sebenarnya di dalam Islam itu hutang itu tanggungan masing-masing. Atau itu nu hutang urang nu mayar, tapi kan bapak anaknya anggar we bapak ge tidak bertanggung jawab terhadap terhadap hutang yang lain. Sebenarnya hutang mah eta pembalasan atau napi tanggung jawab pribadi. Makanya sebenarnya tidak boleh gitunya membebankan hutang kepada ahli waris. Eta mah beban dari yang bersangkutan. Lamun boga dibayar dari hutang dari harta yang ditinggalkan. Tapi kalaupun tidak ada, sebenarnya itu menjadi kalau Rasulullah siapa yang mau membayarnya, siapa yang mau membayarkan hutangnya ditanggung dilelang, tak kayak kewajiban gitu. Bahkan kalau perlu dari baitul mal dimohon itu berhak. Tetapi pada dasarnya teu aya hukum anu mewajibkan bahwa ahli waris kudu memayarkeun hutang anu maot. Kalaupun memayarkeun itu bentuk kebaikan dari ahli waris kepada yang meninggal dunia. Makanya orang kudu ngakalkulasikeun tong nepikeun ka leuwih gede hutang tibatan harta urang gitu karunya biasa ngariweukeun ka batur. Nah itu hutang setelah selesai mun aya keneh sesa wasiat tawaris wasiat tapi dibatasi tidak boleh lebih dari 1/3. Jadi wasiat itu tidak boleh diberikan lebih dari 1/3. Nah nanti kalau misalnya lebih dari 1/3 itu boleh dirubah di ayat 182 yang akan datang. Nah setelah wasiat itu maksimal 1/3 maka sisanya yang 2/3 itu boleh dibagikan kepada ahli waris. Dan kalimat wasiat ini dalam bentuk yang sama hanya di 3 surat Al-Baqarah, kemudian An-Nisa mimba di wasiyati yusina biha audain, dan juga di surah Al-Maidah kalimat dengan bentuk wasiat. Nah itu hanya 3 tempat. Nah ikhwatimar rahimakumullah, kemudian setelah Rasulullah SAW mengatakan jadi bagaimana kalau Rasul saya mempunyai hartana sabaraha cenah 3.000 dirham cenah. Oh ai budak sabaraha hiji 4 geus teu kudu wasiat. Di baheula teh orang-orang yang hartanya sedikit itu tidak diwajibkan untuk meninggalkan wasiat. Maksudna teh wasiat saya rek ngawakafkeun ke diri saya sorangan. Tah tapi bogana ngan sakieu saeutik cek Rasul teh geus teu kudu wasiat, tama jeung ahli waris we karunya. Jadi ikhwatimar rahimakumullah, justru yang harus diperhatikan itu untuk orang-orang yang lebih dari cukup untuk ahli warisnya harus memikirkan kepada dirinya sendiri. Tapi kusabab urang mah teu apal jeung teu daek tah, maka biasana
akan lebih baik itu wasiat itu kapanpun dari sekarang pun juga bisa. Kalau misalnya mau dimaksimalkan 1/3 silakan, kalaupun tidak jadi masalah. Contoh di akta notaris kita sudah berwasiat bahwa 1/3 dari harta saya itu akan saya wakafkan untuk pembangunan masjid anu, untuk madrasah anu, untuk perjuangan anu, untuk pengajaran anu. Tah nalika irah wae geletek urang maot tah geus kabawa saperti runa teh. Mencan maot keneh mah silakan bisa dipakai. Tapi lamun bisa dikersakakeun urang maot saperti runa geus kabawa ku urang. Nah, ini karena kita sudah meninggal dunia dan kita mewasiatkan memerintahkan, berarti kudu kepada ahli yang amanah mewasiatkan anak teh. Sabab hiji waktu mah bisa jadi aya ahli waris anu teu sapa godos jeung kaputusan anu jadi wasiat. Cenah piraku si bapa mereka ditu loba ka urang piraku tah nepikeun ka teu percaya. Makanya harus diberikan pada ahli yang amanah, dihadirkan saksi. Kalau sekarang itu hitam di atas putih di depan notaris, itu mempunyai kekuatan hukum. Tabaheula macan sapertos kitu berwasiat ka jalma anu bisa teh. Apalagi dengan kondisi terkadang ada sahanu terangnya ngantunkeun tos ngeledak tos teu kieu tos rasaan ayana jalmi eta tah jalmi eta we diwasiatan teh itu harus amanah. Nah, ada di antara orang itu yang tidak amanah, dirubah wasiatna teh supaya bagian pihak anu jadi ieu atawa teu dilaksanakeun. Maka di dalam ayat 181 pamam badalahu ba'dama sami'ahu. Siapa yang menggantinya setelah mendengar wasiat tersebut, nah, kalimat badala itu mengganti secara umum. Nah, jadi lamun iwadon di dalam Al-Quran mengganti nate dengan yang sejenis tetapi berbeda. Tapi kalau badalama mengganti dengan yang lain walaupun dengan tanpa ada apa-apapun. Contoh misalnya si bapa wasiat teu an si bapa sasarangan jeung akang henteu pada hama wasiat ta eta teh badalah mengganti seluruhnya. Atawa misalnya teh si bapa wasiat teu wasiat tah sakitu sapal tilu misalnya teh pada hama sapertilu dibejakeun pada hama kan ukur sapergenep. Nah kalau misalnya itu dilakukan fa innama ismuhu alal ladina yubaddiluna, maka dosanya bagi orang-orang yang menggantinya. Apalagi kalau yang menerima wasiat itu ahli waris yang berkaitan dengan hak bagiannya itu bisa jadi lebih besar atau lebih kecil. Nah, ketika dikatakan fa innama ismuhu 'alal ladzina yubaddiluna, maka kata Imam Al-Baghawi fa innama yita bariun, dan mayit itu bebas dosanya dari ketika wasiat dirubah oleh orang yang diwasiati. Jadi mayitna bebas. Cai sana mah mun urang ngawasiatkeunana 1 miliar eta teh dibikeunana ngan 500 juta, tah pahala urang teh moal 500 juta tetep we 1 miliar. Kenapa? Itu telah berlepas dari kewajiban. Nah, kemudian waktu rahimakumullah, innallaha sami'un alim. Allah menutup ayat ini dengan mengatakan bahwa sesungguhnya Allah itu Maha mendengar, termasuk bisikan hati orang yang diwasiati tek ngarubah atau rek teu ngadugikeun Allah mah apal. Komodeui lamun nepikeun ka dikatakan, disebutkan, diumumkan pada orang-orang tentang wasiat yang tidak amanah. Dan Allah juga Maha mengetahui apa yang disembunyikan, apa yang terlintas dalam hati, apalagi apa yang diberitahukan secara jelas tanpa ada kebenaran. Insyaallah kita lanjutkan. Qul qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.